Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala hijratan nabi ibtida'a tarihil Islam wa tasaha bi tafdili wa tashrifi li asrari wa hikamin idzam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdoli man hajaro wa afdoli imam wa ala alihi wa sahbihi al-a'immatil a'lam wa masabihi dzulam amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash shuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalikad dinul qayyim. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna az-zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqas samawati wal arda as-sanatu isna asyara syahran minha arba'atun huruf salasun mutawalliyatun dzulqa'dati wa dzulhijjati wal muharram wa rajabun mudarrun alladzi baina jumadi wa sya'ban. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulia. Sejang ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna milari kana mardhatillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi nyata bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan, mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kengeng ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat. Kenging kupus husnul khatimah di akhirat, kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya tos nginjak kana sasih anu enggal ieu nyaeta sasih Dzulhijjah. Tos tiasa nginjak majeng kana taun enggal Hijriah. Tos ngalangkungan kana taun anu tipayun. Kukituna mugia sagala rupi dosa-dosa urang, kalepatan urang anu tos dilaksanakeun dina sapapanjangna taun, sing dihampunten ku Allah, sing dihapus ku Allah, sing ditutup ku rahmatna Allah, ku ridona Allah, ku pangampurana Allah. Oge segala rupi kalepatan urang dina amal ibadah, segala rupi kacacadan urang dina amal ibadah, segala rupi kalepatan urang dina amal ibadah sing dihampunten ku Allah, sehingga amal ibadah urang diangken dianggap amal ibadah anu sae, amal ibadah anu sampurna, amal ibadah anu makbul, anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge sagala rupi kalepatan urang, sagala rupi dosa urang, sagala rupi kacacadan urang dina amal sing teu kasampeur deui ti kawit ayeuna dugi ka salajengna sapapanjang yuswa urang sing teu kasampeur deui, sing teu kasorang deui, sapertos waktos anu tos kakantun
moal tiasa kapajeng deui. Para wargi, para sepuh anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah Subhanahu wa taala, oge saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, sayaktosna etangan sasi tina sataun hijriah, tina sapapanjangna taun hijriah, eta seueurna aya 12 sasi. Tikawit sasi Muharram dugi ka sasi Dzulhijjah. Eta sasi hijriah anu 12 sasi, aya 4 sasi nu diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah oge saur Gusti Rasul, minha arbaatun huruf, tina sasi hijriah anu 12 sasi eta aya 4 sasi anu huruf, aya sasi-sasi anu huruf, aya sasi-sasi huruf seueurna aya 4. Kahiji Dzulqa'dah, kadua Dzulhijjah, katilu Muharram, kaopat sasi Rajab. Janten Muharram eta kalebet kana asharul hurum. Nya naon maksadna hurum? Maksadna hurum diuningakeun dina tafsir Ar-Razi, maknana teh annal maksiyata fiha asyaddu adzaban. Sayaktosna dosa dina eta waktos, eta kalintang pisan, banget pisan siksaanana. Wa ta'ata fiha aksaru sawaban. Sawalerna ta'at ibadah bakti kumaula ngadeus ka Allah, kalintang pisan seueur dilipat ganda keun pahala pahalana. Leres. Dina nu opat sasi eta teh termasuk utamina dina sasi anu ayeuna anu nuju dipajeng ku urang, nyaeta sasi naon? Muharram. Ibadah nu dilaksanakeun dina ieu sasi dilipat gandakeun pahalana, dosa nu dilaksanakeun dina ieu sasi ditikel-tikelkeun mamala-mamalana. Siksaanana. Janten sasih anu mulia ieu, sasih haram ieu, sasih anu istimewa ieu, ku urang kedah dianggo ngalaksanakeun warnaning ibadah bakti kumaula deheus ka Allah Subhanahu wa taala. Utamina dina Asyura. Intina eta da Muharram eta kalebet kana raja na sasi-sasi anu istimewa, sasi anu mulia, karena dina Muharram aya naon? Asyura. Leres. Janten Asyura anggo ku urang ngalaksanakeun warnaning ibadah bakti kumaula deheus taat patuh kasaha ngagugu ngawarok ka Allah Subhanahu wa taala. Nya naon wae amal ibadah anu kedah dilaksanakeun ku urang dina Asyura, dina kaping 10 tina sasi Muharram. Diuningakeun ti Ba'dul Afadil, sayaktosna amal ibadah dina dinten Asyura eta seueurna aya 12 amal. Mana nu 12 teh? Kahiji ngalaksanakeun salat sunah,
dina hadis diuningakeun man shalla arba'a raka'atin yauma asyura'a yaqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitabi marratan wa hamsina marratan qul huwallahu ahad ghafarallahu ta'ala lahu dzunuba hamsina aman madian wa hamsina aman mustaqbalan. Sahabat jamaah anu salat 4 rakaat dina dinten Asyura, dina setiap rakaat sabada maoskeun surat Al-Fatihah, maoskeun surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad 50 wangsulan. Maka Allah Subhanahu wa taala ngahampunten karena dosa na eta jalma 50 tahun. Dosa anu tos tipayun 50 tahun. Dosa anu bakal datang. Salat nanti sabaraha? 4 rakaat. 4 rakaat. Kulhuna sabaraha? 50 Bu. Berarti 4 rakaat 200. Salajengna kadua ngalaksanakeun saum dina Asyura teh. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, man shoma yauma Asyura minal Muharrami atau sawaba asyarati alafi malakin. Wa man shoma yauma Asyura minal Muharrami atau sawaba asyarati alafi syahidin wa sawaba asyarati alafi hajjin wa mu'tamirin. Sahabat jama anu saum dina dinten Asyura, maka Allah Subhanahu wa taala masihan ganjaran ka eta jalma ganjaran 10.000 ibadahna malah ikat. Sahabat jalma anu saum dina dinten Asyura, dina kaping 10 tina sasi Muharram, maka Allah Subhanahu wa taala masihan ganjaran 10.000 jalma anu maot sahid, sareng ganjaran 10.000 jalma anu ibadah haji, sareng ganjaran pahala 10.000 jalma anu umroh. Oke, saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, man shoma yauma asyura kataballahu lahu ibadata sittina sannatan bisiyamiha wa qiyamiha. Hadisna panjang dituntut teunya Bu. Sahabat jalma anu saum dina dinten Asyur, dinten kaping 10 tina sasih Muharram, maka Allah Subhanahu wa taala nyatet kanggo eta jalma ibadah 60 tahun. Siangna dianggo saum, wengina dianggo ibadah qiyamul layl. Wa man shoma yauma asyura ato sawaba alfi syahidin wa man shoma yauma asyura kataballahu lahu ajra ahli sab'i samawatin. Sahabat jamaah anu saum dina dinten Asyura, maka Allah Subhanahu wa taala masihan ganjaran 1000 jalma anu maut syahid. Sahabat jamaah anu saum dina dinten Asyura, maka Allah Subhanahu wa taala nyatet kanggo eta jalma ganjaran ahli 7 mang pirang-pirang langit. Ibadahna saha malaikat. Lajeng katilu kedah nyeurkeun sedekah. Sedekah ka fakir miskin dina dinten Asyura teh. Terutami masihan katuangan ka jalmi anu tos ngalaksanakeun saum. Kanggo naonna? Buka. Bukana.
Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam man fatara mu'minan yauma asyura fa ka'anna ma aftara indahu jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa asba'a butunahum. Sahabat jalma anu masihan buka ka jalma mukmin anu tos saum dina dinten Asyura. Seakan-akan eta jalmi tos masihan buka kasadayana umat Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng tos ngawarkeun kana sadayana patuanganana. Diuningakeun ti sebahagian ulama salaf man tasaddaqa fihi yauma idzin adraka ma fatahu min shadaqatis sunnah. Sahabaya jalma anu sodakoh dina dinten Asyura. Maka eta jalma tos kabujeng, tos nyusul nambal kana sodakoh-sodakoh anu ku anjeunna dikantun, anu ku anjeunna dikantunkeun, anu kakantun tina sodakoh sunat. Lajeng kaopat at-tawassu'u alal iyal, ngajembarkeun kana napakah ka keluarga dina nganapkahan anak pamajikan teh biasa nama biasa biasa ayeuna mah kudu spesial kudu luar biasa dina dinten naon mah Asyura mah itu biasana mah 50.000 100.000 ieu na mah kitu nya. Oh. Biasana mah jeung uyah ieu na mah jeung naon? Hadis katampi ti Sayyid Abdullah radhiyallahu taala an. Anjeuna ngadawuh Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam tos ngadawuh saur Gusti Rasul man wasa'a ala ahlihi fi yaumi asyura wasa'a Allahu alaihi sa'ira sannatihi. Hartosna sahabaya jalmi anu masihan kalaluasaan anu ngajembarkeun napakah ka keluar keluarga dina Asyura teh masihan nafkah teh istimewa luar biasa leres. Maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngajembarkeun ka eta jalma dina sakakari dina sasesa taunna eta jalma dina sapapanjang taun. Lajeng kalima iktisal adus diuningakeun dina hadis wa man iktasala yauma asyura lam yamrod maradon illa maradol maut. Sahabat jalma anu adus dina dinten asyura maka eta jalmi moal kakeunaan ku teu damang kecuali teu damang anu nyababkeun kana naonna maotna. Salajengna kagenep ziaratul alimi solih, jarah nepangan ngadongkapan ka jalma alim anu soleh. Leres di lingkungan urang tong waka tebih ngajarahan nepangan ka jalma alim anu soleh, lingkungan urang heula anu caket ka urang heula nembe kanu naon tebi ngadongkapan ka guru-guru utamina ka guru-ur urang pan memeh ka batur oge ka saheula leres ka guru heula. Lajeng ka tujuh iadatul marid,
ngalongok kanu teu dam, kanu teu damang. Pilarian diurang nya nu teu damang saha bujeng longo. Peperiheun dina waktos anu sanes henteu atuh dina waktos anu ayeuna kesempetan mangpang mengpeung diuningakeun dina hadis wa man ada maridon yauma asyura fa ka'anna ma ada walada ada. Sahabat jalma nu ngalongok ka jalma anu teu damang dina dinten Asyur Asyura seakan-akan eta jalma tos ngalongok ka putra putu Nabi Adam alaihis neuteu ka eta naonana jumlahna bakating ku seueur-seueurna. Lajeng kadalapan mashu roksil yatim ngusap mastakana anak yatim kempelkeun yatim teh usap naonana mastakana hiji-hiji tos sapi urang mulih tos mohon kan sareng sedekah teh tadi dipaketkeun. Jadi ulah ngusap kumpul tadi pan aya sedekahna. Lajeng sedekahan santuni nya ku urang. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa man masaha biyadihi ala ra'si yatimin yauma asyura'a rafa'allahu ta'ala lahu bikulli sya'ratin ala ra'sihi darajatan fil jannah." Sahabaya jalma anu ngusap kana mastaka anak yatim dina dinten Asyura, maka Allah Subhanahu wa taala ngangkatkeun ka eta jalma kana darajatna ku setiap rambutna eta anak yatim nu dinaona nu diusapna hiji darajat di mana di surga leres. Salajengna kasalapan iktihal di sifat mata diuninga gendina hadis wa manik tahala bil ismi di yauma asyura'a lam tar matil kasannata kullaha. Sahabai jalma anu disifat mata ku ismid dina dinten Asyura maka eta jalma moal kakeunaan ku beleg, moal kakeunaan ku penyakit socakna teh bakal waras dina sapapanjang tauna eta jalma. Dina sapapanjang taun eta moal kakeunaan ku panyawat naon mata belek. Lajeng kasapuluh taklimul azfar ngeureutan kuku dina dinten Asyura teh bebersihan salira urang kedah toharoh jeung sate acan adus teh ngeureutan heula naon kuku. Lajeng kasabelasna qiraatu suratil ikhlas maoskeun surat al-ikhlas maoskeun surat kulhu sabarawang sulan al-pamarroh sarebu wangsulan tilu jam bu. Lajeng kadua belasna silaturahmi dina Asyura anu kesempatan kanggo silaturahmi. Tepangan ku urang wargi-wargi urang anu geus lahir anu tos bade naon putus sambungkeun deui. Nah komo nu deukeut mah
eta cacak-cacak anu tos lahir. Komodo anu masih naon deket kedah langkung dieratkeun, kedah langkung diperdekatnya. Ieu menurut Ba'dul Afadil, sebahagian jalmi-jalmi anu utami. Oke, diuningakeun ku Al-Hafid Al-Imam Ibnu Jawzi, anjeuna ahli hadis ti madhab Hambali. Saur anjeuna ti antawis amal-amal ibadah anu kedah dilaksanakeun dina Asyura, sajabina ti eta teh deuih ayus kia al-ma'a, kedah masihan naon cai leuleuteun utamina kanggo anu buka ulah katuangan wungkul sareng nyandak naonana cai caina. Lajeng deui wa ayyukrima walidayih, kedah ngagungkeun ngamulyakeun ka ibu rama. Dina Asyura mah kedah dibentenkeun. Biasana mah ngintunan lewat naon? ATM, transfer. Ayeuna mah didongkapan langsung ka ibu rama teh nya. Biasana mah hadiah wungkul, ayeuna mah dijarahan ka kuburanana. Dina naon mah Asyura mah ngamulyakeun ka ibu rama teh kedah lebih, kedah langkung. Lajeng wa ayak lima goizahu, kedah meper kana amarah, kana hawa nafsu, kana emosi. Memang ieu teh sapapanjangna salalawasna urang kedah kitu. Ngan dina Asyura mah kedah langkung dijaga. Muhun. Emosi urang teh kedah dipeper, kedah diperuhkeun. Kudu dilawan, ulah diayunkeun, ulah diwaro. Anu biasana urang kadang-kadang sok ngagugu nafsu mumar naon? Amarah. Dina Asyura mah ulah wayahna leres. Kedah biasa menahan naon? Diri nahan kana emosi. Lajeng deui wa ayyafu aman dolamahu, hampuraan ka jalma anu nyieun goreng. Batur nganiaya dolim ka urang, ku urang kedah dinaon? Dihampura. Memang salalawasna oge urang teh kedah hampuraan leres. Pahalana hampuraan teh kalintang pisan ageungna, bahkan dina Al-Qur'an kalebet kana cirina tandana jalma anu takwa leres. Wal afina anin nas, di antara tanda ciri jalma anu takwa teh nyaeta hampuraan kabatu. Di akhirat teh aya panggilan spesial pikeun jalma anu hampuraan. Saur malaikat teh ainal afuna anin nas, eta uleman di Allah Subhanahu wa taala. Mana jalma-jalma nu waktu di alam dunia na sok hampuraan kabatur. Halemmo ala aidikum qadariyu sadayana qadariyu, saur Allah teh. Wahudu ujurakum, sareng tuh candak ganjaran pikeun aranjeun. Anu istimewa mah aya jama di akhirat teh ninggal hiji bangunan, hiji tempat nu teramat sangat mewah istimewa. Ceuk eta jama ieu mah lain tempat jama anu sambarangan. Lain tempat jalma anu samanea ieu mah jajaweun urang bisa nempatan kana eta tempat. Maka eta jalma diondang, ditaros ku malaika.
cik eta jalma saur malaikat pulan salira hoyong lebet ka eta tempat kantenan we hoyong nama mung abdi teu layak cicing di eta tempat mana teuing ongkosna oge kalintang pisan naonna ageung kumaha saur malaikat. Saur malaikat teh anjeun geus boga ongkosna. Sabab anjeun waktu di alam dunia na ngahampura kana kasalahan batur. Jadi ibu kasalahan batur teh lain diancam di dunia engke rek ditagih di mana? Di akhirat leres. Tapi ku urang kedah dinaon? Dihampura. Lamun ganjaranana hoyong leuwih puhara. Tak komo dina naon mah? Asyura mah urang teh kedah langkung hampura. Silih maklum we urang teh nya batur kitu kieu da eta mah panginten adatna, panginten nuju naon? Hilap kitu we kudu naon urang teh? Kudu gede hampura. Salajengna wa ayuk sirofihi min zikrillahi ta'ala. Kedah nyeurkeun eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dina asyura teh kiwengi mula. Wengi teh seueur dikir. Dianggo qiyamul lail. Wengi teh teu dianggo ngadahdir. Teu dianggo kerek. Teu dianggo bobo. Tapi begadang. Tapi lain ngan saukur begadang, anggo zikir eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sapa panjang nawengi teh. Lajeng deui wa ayyuk siro fihi minas sholati wad du'ai wal istighfar. Nyeerken sholat sunat, nyeerken ngadoa, sareng maosken istighfar. Bahkan qiyamul lail. Ngahirupkeun wengian asyura ku Allah subhanahu wa ta'ala hate na bakal dihirupkeun hate na moal dinaonkeun dimaotkeun Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam tos ngadawuh saur Gusti Rasul man ahya lailata asyura ahya Allahu ta'ala masya sabae jalma nu ngahirupkeun kana wengian asyura mangka Allah subhanahu wa ta'ala ngahirupkeun ka eta jalma kalawan sakarep-karepna Allah subhanahu wa ta'ala oge nyeurkeun ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala ti antawis doana teh saur Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani sahabat jama' numawaskan ia doa dina dinten asyura maka Allah subhanahu wa ta'ala mual ngamawatkan kana mana doa natenya eta subhanallah mil almizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridho wa zinatal arsh walhamdulillah mil almizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridho wa zinatal arsh wallahu akbar mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridho wa zinatal arsh la ma jaa wa la man jaa minallahi illa ilaih subhanallah adada syafi wal witri wa adada kalimatillahi tammati kullaha walhamdulillah adada syafi wal witri wa adada kalimatillahi tammati kullaha wallahu akbar adada syafi wal witri wa adada kalimatillahi tammati kullaha as'alukas salamata birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Salajengna saur Imam Ajhuri
sahabat jalma nu maoskeun ieu zikir, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngajaga ngaraksa ka eta jalma tina kagorengan sapapanjangna taun. Mana zikirna nyaeta maoskeun hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, 70 wangsulan. Salajengna wa ayyusafiha ihwanahu idza laqiyahum, di mana-mana urang pependak sareng rereng jangan sesalaman nya kedah nyeurkeun musafaha. Pan musafaha teh hikmahna teh liad habal gilu akulu biku, leres keur ngaleungitkeun kana ngunek-ngunek dina mana. Eta tiantawis amal-amalan anu sok dilaksanakeun ku guru-guru urang dina Asyura. Mudah-mudahan urang sing tiasa ngalaksanakeunana, mugia Asyura ku urang dianggo warnaning ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku Sim Abdi, kirang langkungna Sim Abdi neda diampunten sasaep-saepna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.